Ah, aing unjam injem kaditu ka dieu meni euweuh nu mere hiji-hiji acan. Alasanna teh meni laloba we. Ngomong we atuh moal mere nginjem kitu ka urang. Itu naon beureum siga duit tapi ketang kela kertas gitu jika urang deketan bawa duit meureunnan. Ah sia heueuh bener duit 100.000 deui. Aya nu ningali teu nya? Ah, urang tincak heula bisa aya nu ningali. Cokot ulahnya ieu duit. Lamun teu dicokot lebar bisa aya nu nyokot deui batur. Coba urang keur butuh unjam injem ka ditu ka dieu euweuh nu mere. Tapi lamun dicokot sieun duit tumbal di ah aing mah. Tapi bae ketang ah cokot we da keur butuh. Bae urang lengkahan heula, apan cekolot zaman baheula oge lamun nimu duit kudu dilengkahan heula bisa duit tumbal. Heueuh, urang lengkahan heula we. Hiji, dua, tilu, opat. Ah, alhamdulillah Gusti, ieu mah milik ti anjeun.